Pelaku lampah pelaku curanmor di selesai jisakolaan di Kabupaten Cianjur karekam dina kamera pengawas atau CCTV. Dina itungan menit, eta oknum pelaku bisa ngagasab unit motor hiji milik warga di sabudeureunana. Tah ieu rekaman CCTV nalika salah saurang pelaku curanmor ngalakonan aksina di buruan salah sahiji tempat pendidikan anak usia dini di Kampung Salajambe, Desa Salajambe, Kecamatan Sukaluyu, Cianjur. Dina rekaman CCTV, tembong pelaku aya duaan. Anu tembong salah saurang deuna mah nitenan kaayaan di sabudeureun Pakarangan. Kaayaan di buruan sakola PAUD anu tiiseun ngarojong pelaku leuwih laluasa ngalakonan aksina. Salah saurang pelaku tembong ngaruksakeun kunci stang motor targetan utamana. Tapi lantaran bangga, pelaku nyoba deui ngaruksak kunci stang motor sejena. Satu tas bisa ngaruksak, pelaku nyamperkeun baturna anu aya di luar, turta mastikeun kaayaan. Satu tas yakin aman, pelaku balik deui pikeun mawa motor korban. Cek korban, nalika kajadian di eta tempat kaayaanana suwung teu kawas sasari. Ari dirina dihareupeun kelas ngadago anakna nu keur diajar. Pihakna kiwari geus laporan ka pihak polisi. Dirina miharep sangkan pelaku bisa sagancangna dicerek tur motorna bisa kapanggih deui. Kita sudah melapor belum ke pihak kepolisian? Sudah melapor. Ya. Terus keinginannya bagaimana? Keinginannya ya ingin tangkap aja itu orangnya. Terus motornya gimana? Eta kajadian teh horeng geus ngadua kalian karandapan anu samemehna mah kajadian samemeh aya CCTV. Sajeroning kitu polisi geus nampa laporan korban, kiwari pelaku anu geus katohian identitasna keur ditareangan ku Satreskrim Polres Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.